Sok berobat nyong. Nama? Nama. Saha lah hayang. Nama saha nama? Amiudin. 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 Umur? 34. 34. Alamat? Alamat Karawang, Salabintana. Oke, urang pariksa nya. Ginjal. Batu ginjal. Batu ginjalan kieu. Pariksa deui nya, percaya ya. Batu ginjal. Terus? Perlu Kanker sama. Hah? Perlu dioperasi. Operasi? Berarti urang salah datang tadi. Henteu sih, teu salah. Tapi lebih halus mah kieu, kan eta aya batu. Batu ya, kan batu ginjal curang mah yang kumpulkeun. Ari batu mah bisa kajual. Yang apa? Engke lamun geus loba, jual jeung bangunan. Lumayan. Lumayan cukuran. Kan eta batuna karek hiji ye. Tunggu nanti kalau bangunan engke operasi karek jual. Bener. Paling gitu cukuran mah. Tapi ieu teh loba penyakit teh katingali mah. Kan pariksa heula nya, ku alat anu di Amerika teh. Iya. Masih 36,5. Can berobat. Can, can berobat. Tensi, tensinya, tensi. Tuh, masih sangat. Ari saran ti urang mah kitu ayeuna mah. Kumpulkeun batuna, engke jual, lamun geus kajual kontrol deui ka dieu. Siap, siap. Nuhun, Pak. Heeh, kurang ayeuna rek dibere ieu heula, dibere obat heula. Heeh, obat. Nya, antibiotik nanaon gitu nya. Langsung ke naon. Langsung ke Tah, ieu mah antibiotikna nya diinum 3 kali 10 tablet. Maksudnya kahiji supaya paeh penyakitna, supaya paeh jelemana. Cik urang mah. Kebalik jeung ieu. Nya, ieu mah 3 kali 10 tablet langsungkeun we nya. Tah, ieu. Terus ieu mah jang batuna nya supaya batuna kalobaan. Heuh. Oh, ngaraga. Ngaraga can dijual teh apa? Tah, ieu mah 2 kali 11. 11. Beda ieu mah. Nu ieu 2 kali 3 kali 10, ieu mah 2 kali 11. Soalna 10 jeung 11 teh deket. Beda hiji nya. Beda hiji nya. Cing geura cager nya. Bayar tong. 200. 200. Nah lah, mungkin cager.